hadani lil Islam. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang memberikan hidayah kepada saya sehingga saya beragama Islam. Jadi kurang iman ayeuna, kurang beragama Islam ayeuna, ibu sanes warisan, sanes pemberian orang tua, sanes hasil belajar, ya. Tapi ternyata itu adalah hidayah Allah Subhanahu wa taala. Karena orang tidak pernah meminta, ya Allah, ketika lahir aku nanti beragama Islam. Pernah minta itu? Tidak pernah. Bahkan orang mah boro-boro minta etan. Orang tidak mengenal ibunya, tidak mengenal tetangganya, tidak mengenal siapa bapaknya. Pernah tuh orang meminta ibu sadaya ke Allah, ya, minta dilahirkan dari seorang ibu, tidak pernah minta. Dari seorang bapak, ya, teu minta urang. Ya. Jadi lamun urang minta, bareto teh lahir teh urang teh budak Soeharto gitu. Wah, hareunah pan gitu ibu sadaya. Loba asetna. Itu. Tapi henteu kan gitu ibu sadaya. Budak Pak Umar gitu kan beda gitu ya di dieu itu kan itu. Loba. Lamun urang bisa minta, urang teh budak Abu Rijal Bakri gitu. Beda kan gitu. Jadi tidak pernah minta. Tapi nu ditakdirkeun urang sadayana adalah diberi orang tua, tapi tidak pernah meminta orang tua. Urang diberi seorang ibu tapi tidak minta dari rahim siapa. Pernah teu minta itu? Tidak pernah minta. Bahkan urang tidak pernah memohon ke Allah lahir keadaan iman. Urang tidak pernah meminta ke Allah lahir dalam keadaan beragama Islam. Tapi ternyata para sahabat berdoa, alhamdulillahilladzi hadani lil Islam. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah kepada saya sehingga saya beragama Islam. Jadi beragama Islam orang adalah hidayah Allah. Wa ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah sehingga saya menjadi umat Muhammad Rasulullah SAW. Pernah tuh orang meminta menjadi umat Nabi Muhammad? Tidak pernah gitu. Bahkan boro-boro orang minta menjadi umat Nabi Muhammad ketika ulang tahun itu syaur Allah, la ta'lamuna syai'an. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Jadi kalian surah Allah ketika lahir dari perut ibu kalian itu la ta'lamuna syai'an. Teu apa dina naon. Teu apa saha bapakna, teu apa saha emakna, teu apa saha bidana, teu apa gitu. Ibu sadaya. Kemudian nepi ka apa tetanggana, teu apa. Sadaya naon gitu. La ta'lamuna syai'an. Ayeuna tos beberapa tahun urang apal dina naon? Apal orang tua, apal ibuna. Ya, mata lamun apal sejak awal urang dilahirkan ibu sadaya nu tadi teh urang rek minta lamun bapakna Abu Rijal Bakri atawa lamun bapakna Presiden Soeharto. Kan gitu. Nah, otomatis dugi ka ayeuna asetna aya keneh. Kan gitu sadaya. Tapi henteu. Maka surah Allah la ta'lamuna syai'a. Maka dijawab doa sahabat itu oleh Rasulullah, syakarta azima. Kalian wahai para sahabat benar-benar telah mensyukuri nikmat yang agung. Kalian para sahabat benar-benar telah mensyukuri nikmat yang besar. Berarti nikmat yang agung, nikmat yang besar itu bukan jabatan, bukan kedudukan, bukan materi, bukan fasilitas, tapi nikmat setelah diberikan nikmat hidup yang besar anu ti Allah Subhanahu wa taala adalah iman. Hiji, kedua beragama Islam. Jadi ternyata ibu sadaya lamun orang sebelum nikah beragama Islam, setelah nikah Islamna leungit. Nah, itu bukan karunia besar. Justru hilang tuh itu karunia besar ibu sadaya. Ya. Justru karunia besar itu adalah Islam. Sabab harta mah nu loba teu nepi ka bawa ke akhirat.
jabatan henteu nepi ka akhirat, kedudukan henteu nepi ka akhirat, materi henteu nepi ka akhirat. Jadi materi ini ukur nganten nepi ka liang lahat, motor nganten nepi ka liang lahat, mobil nganten nepi ka mendekati liang lahat, keluarga nganten dugi ka pakuburan. Harta anu tadi mah teu boleh masuk balik deui ibu sadaya. Ulah waka mobil, komodi kapal, komodi sertifikat, ibu we aya alih, teu meunang dibaka jero. Padahal eta teh meunang nganyuk can lunas. Teu meunang dibawa ibu sadaya. Itu membuktikan terbatasna harta, dimilikinya harta, dinikmatinya harta ibu sadaya. Jadi sebenarnya mah antara orang jeung orang kaya teh beda saeutik. Ya. Ari urang mah arek dinikmati hartana eueuh. Ai batur mah hartana loba tapi geus teu bisa dinikmati. Sarua keneh kitu. Ai urang mah teu bisa nganikmati itu hartana eueuh, nu itu mah loba tapi geus teu bisa dinikmati. Naon sababna? Sagala dibatasi. Arek liar dibatasi, arek makan dibatasi, arek minum dibatasi. Loba itu mau dibatasi minum. Ai urang merek cikalapak pek, arek cinteh pek, arek ciherang pek, arek nanaon pek, kitu ibu sadaya. Urang masih bebas, tapi batur mah aya nu dibatasi. Ulah loba ting minum, geus diatur gitu. Komo anu geus kakeunaan ku panyakit. Ditaker minum, ditaker makan. Nah, kurang mah ditaker teh deui sebenarnya. Nya pernah ditaker teh eueuh deui. Ari batur mah loba tapi ditaker gitu. Be sarua keneh. Gitu. Ai urang mah rek nambah teh eueuh deui. Ai batur mah teu meunang nambah sarua keneh gitu. Gitu. Sarua loba teu meunang nambah, urang mah rek nambah eueuh deui sarua keneh. Jadi nu dicopot nama anggar saeutik. Nah, maka dijawab Rasulullah SAW, syakarta adima, engkau Muhammad, benar engkau para sahabat benar-benar telah mensyukuri nikmat yang agung. Jadi nikmat yang agung itu adalah nikmat iman, nikmat beragama Islam, termasuk nikmat kurang menjadi umat Rasulullah SAW. Itu sebagai nikmat menjadi umat Rasulullah SAW. Umawi Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, aya judul buku anu judulna Cahaya, anu dikarang ku Jainuddin Muhammad bin Ahmad. Dina judul buku aya sebuah dialog antara Nabiullah Daud dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, isi dialogna sebuah pertanyaan Nabiullah Daud ke Allah Subhanahu wa taala, wahai Allah, nikmat apakah yang paling kecil? Maka dijawab, nikmat yang paling kecil itu adalah napas yang kamu hirup setiap saat, itu sesungguhnya adalah nikmat kecil di sisi. Kemudian lalu dibalikkan ke orang ibu sadaya, coba bayangkan ke orang, berarti napas, perlu napas, berfungsi napas, lamun urang aya nu di dieu ku abdi disuruh bertahan tidak boleh napas 2 minggu bisa tuh. Mah bisa. Ulah 2 minggu atau 2 poe. Bisa Bu? 2 jam bisa tuh? Mah bisa. Itu berarti sangat luar biasa. Tapi pernah teu urang berpikir ketika Allah memberi udara, Allah memberi oksigen alam yang gratis, pernah orang berpikir membayar ke Allah, dan Allah tidak minta dibayar. Maka oksigen anu masih di alam bebas itu gratis. Tapi lamun oksigen geus diolah ku manusia, ayana di rumah sakit kudu mayar. Bener teu? Urang mah ayeuna teu mayar. Rek ka gunung teu mayar, rek di luar teu mayar, bebas. Ya. Tapi ketika alam ini, oksigen ini sudah dikelola oleh manusia karena aya ahlina, maka orang harus bayar. Ya. Hari orang ke Allah teu mayar anu memberi segalana, tapi geus diolah ku manusia jadi mayar. Berarti baru terasa betapa perluna
pentingna anu disebut udara, nu disebut napas, nu disebut oksigen. Sabab manusia sangat bergantung ibu sadaya karena napas anu tadi. Sehingga ketika orang ditahan napas, kemudian orang bisa jadi berhenti napas maka mati. Itu ibu sadaya. Kemudian Nabi Daud bertanya deh, nikmat manakah yang paling besar? Maka dijawab, nikmat yang paling besar itu bagi kalian adalah hadir dan dilahirkannya, diutusnya Rasulullah SAW. Jadi hadirna Rasul, diutusna Rasul, ya, dakwahna Rasul, ya, sampai ke urang sadayana. Sanaos urang sadayana ibu sadaya tidak pernah hidup di masa Rasul, tidak pernah melihat Rasulullah, tetapi ajaran dibawa ke para ulama sampai ke urang sadayana, maka itu adalah nikmat besar. Itu adalah nikmat besar. Numawi Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, satu ketika aya beberapa sahabat berkumpul. Tentu ketika aya kumpulan sahabat beda jeung kumpulan urang. Sok lamun urang berkumpul 10 urang kira-kirana kadongeng naon? Ngadongeng nate kopi. Kemudian kopi teh kieu terus. Ganti judulna deui. Pasti naon didongengkeun macam-macam. Ya. Jarang urang ngadongengkeun masalah pastabikul khairat, berlomba dalam kebaikan. Kumaha ieu abdi poe ieu teu maca Quran, jarang didongengkeun. Ya. Jarang urang didongengkeun ibu sadaya. Aduh abdi teh poe kamari arek nguru-nguru salat subuh, tapi mules lebih teu kaburu salat subuh. Hanya jarang dikitu. Ibu sadaya. Aduh ieu mah kakara datang geus adan pas balik can mandi teu kaburu berjamaah. Jarang diobrolkan. Jadi bab eta mah urang teh datar aman gitu. Ya, ibu sadaya. Aman. Tapi menurut saya Ibnu Athaillah, orang-orang seperti itu ibu sadaya min alamati mautil qalbi. Itu sebagai tanda ciri matinya hati. Min alamati mautil qalbi adamul huzni alama patah. Di antara tanda matinya hati adalah orang yang tidak pernah merasa sedih, merasa kecewa, ya, ketika ia tertinggal dengan ketaatan. Jadi lamun urang datang, katinggalin berjamaah teu asa rugi, ngalewat hari teu ngalewat kana muka Quran teu asa rugi. Lamun lewat malam teu pernah bangun tuluy salat teu asa rugi. Lamun orang aya pengajian teu pernah melu ikut teu asa rugi. Tah eta teh awak nama jag-jag ngan hatena. Kitu ibu sadaya, ceuk sanyebut geuning. Ceuk ibu. Ngan aya kitu sok dilomong tah. Kitu ibu sadaya. Eta teh geuning. Termasuk lain gering di padama mautil kolbi, matinya hati. Lain gering kumpul eta mah paeh gitu. Hatena paeh. Aya ngamuk gitu. Min alamati mautil qalbi adamul huzni alama patah. Jadi di antara ciri atau tanda matinya hati ibu sadaya, socana jag-jag kene, cepilna nguping kene, ya, waosna utuh kene, aktivitas masih bisa, masih jag-jag, makan masih rempus, lumpat tarik kene, tapi lamun urusan anu tadi lemah eta teh maot teh. Nah lamun cek Rasul lamun geus maot hatena mal bisa diajak ngandongeng, mal bisa dipapatahan, moal ngamuk lamun dicarekan, lamun mau anu penting terisi luarna.
Hari ibu butuh luar, butuh jero. Ya teh jalmi teh suami abi teh kasep pisan gitu. Pokoknya mau dibandingkan jeung batur gitu. Tapi etanana luas. Padahal nu sejena mah jag-jag gitu. Butuh teh kira-kiranya. Tuh, padahal masih kena aya manfaatkeun keunana. Motor boga, mobil boga, imah loba, sawah lega, ngan etana lulus. Padahal etana unggul gitu. Kira-kira dipesen mah ku ibu. Susah kan itu. Ibu ini tengah jawab gitu. Semangat gitu. Ya. Komo deui ibu sadaya, ya, awakna jag-jag tapi hatena maot. Kira-kira betah moal babarengan. Nah, hari geus moal mah boleh babarengan wae. Gitu. Nah, gitu ibu sadaya. Jadi urang tuh ibu sadaya saur Allah Subhanahu wa taala itu sudah dikemas dina Al-Qur'an. Udkhulul jannata antum wa azwajakum tuhbarun. Itu luar biasa. Jadi sebuah pasangan itu ibu dibuat indah ku Allah. Udkhulul jannata, masuklah antum kalian wahai para suami. Nah, suami mungkul wa azwajukum, dan para istri kalian. Berarti eta mah anu aya 2 ayat. Itu luar biasa. Jadi kita babarengan asup ke surga. Jadi lamun teu asup ke surga babarengan, anu salah Allah tau urang. Nah, itu geus kapangih itu sabarang panyakitna. Ya. Jadi Allah itu Maha Rahman, Allah Maha Rahim. Allah memberikan seluruh kebaikan di dunia. Oke, Allah memberikan seluruh fasilitas di dunia. Diberikan ku Allah. Tadi kembali ayat para sahabat berkumpul. Tentu berbeda nu diobrolkeun ku para sahabat. Jeung nu ditaroskeun ku para sahabat. Di antara sahabat anu berkumpul teu seueur ibu sadaya. Pertama aya Abu Ubaidah bin Jarrah. Kedua aya Abu Jum'ah. Katilu aya Sholih bin Jubair. Aya tilu. Lamun contoh yang aya nama meureun aya Pajajan, aya Panana gitu nya. Aya saiji deui nya. Aya Pak RT nah gitu. Tilu tah berkumpul gitu. Taya tilu sahabat. Ketika sahabat eta anu tilu berkumpul gitu, maka aya di antara sahabat anu bertanya ka Rasulullah, yaitu Abu Ubaidah bin Jarrah. Nah, kumaha saur Ubaidah bin Jarrah? Ubaidah bin Jarrah bertanya, "Ya Rasulullah, wa ya Rasulullah, hal ahadun khairun minna?" Saur Abu Ubaidah bin Jarrah naros ka Rasulullah, "Hal ahadun khairun minna?" Wahai Rasul, cenah naha aya salah sawios jalmi anu jalmi eta teh khairun minna, langkung saya daripada abdi sadaya. Apakah ada salah seorang manusia yang lebih baik dari kami semua? Namun sababna pangna para sahabat naros kitu. Sabab para sahabat anu tadi lain sekedar hidup fisikna, tetapi hidup hatinya. Maka nu dikhawatirkeun ku para sahabat lain ketinggalan dunia, tapi ketinggalan akhirat. Itu nu khawatir sahabat. Oke, aya alasan para sahabat, sareng para sahabat, amanna ma'ak wa aslamna ma'ak wa jahadna ma'ak. Maka saur sahabat, kami ini iman bersama Rasulullah. Dibayangkan kurang karena hidup bersama Rasul, melihat Rasulullah, dan iman bersama Rasulullah SAW. Wa aslamna ma'ak, dan kami juga beragama Islam bersama Rasulullah SAW. Tapi juga wajah hadnama, kami juga berjihad bersama Rasulullah. Jadi mencep para sahabat mah, kami iman, kami hidup, kami selalu diajak oleh Rasulullah
kami dan jihad bersama Rasulullah SAW. Maka dijawab Rasulullah, na'am, ayat. Sasi orang anu khairun ahadun khairun minna. Maka dijawab Rasulullah SAW, kaumun min ba'di. Jadi aya kaum anu jauh lahirna hidupna sabada aranjeun. Jadi lamun dihitung kurun dengan sahabat itu sangat jauh. Kaum itu tidak pernah melihat kami, tidak pernah hidup bersama kami, dan jauh lahirnya hidupnya dibanding dengan para sahabat. Tapi mereka itu yu'minuna bi. Mereka itu iman ke kami. Walam yarauni, sekalipun mereka tidak melihat. Itu kata Rasulullah SAW. Anu termasuk khair ahadun khairun minna. Seseorang yang lebih baik daripada kami. Non maksudnya, jadi Rasulullah memberi apresiasi. Rasul memberi ruang. Ya. Jadi teu aya ruang kanggo urang sadayana untuk putus asa. Oh, eta mah pantas atuh sahabat alus dan memang bersama Rasulullah. Oh, eta mah pantas alus oge, memang yang mengajaknya Rasulullah. Apakah semua yang diajak Rasul alus? Apakah semua yang hidup di masa Rasul alus? Ternyata Bapak Ibu dirahmati Allah, urang ayeuna iman, urang ayeuna Islam, tapi sebaliknya orang anu hidup di masa Rasulullah diajak dakwah ku para nabi, tapi tidak semua iman. Diberi contohna tuh Nabi Nuh alaihissalam, nu ngajakna nabi, nu dakwahna nabi, ya bisa dibayangkan kurang sadaya. Tapi ternyata di antara putra nabi dia tidak ikut iman bersama nabi, yaitu Kanan. Numawi hidayah itu ibu tidak identik dengan siapa bapaknya. Maka iman tak dapat diwarisi. Jadi lamun aya warisan iman tenang urang, kalem we urang mah. Nyasek gitu. Ya, oh si bapak itu tuh ahli salat. Ya, nu adan eta, nu qomat eta, nu imam eta, nu berjamaah eta. Kunaon atuh teu ka masjid engke di ngadon itu mawat. Engke diwariskeun. Ngareuna mungkin itu Pak. Ya. Masya Allah. Ngareuna gitu. Ya, ditungguan geus gitu. Ya. Bahkan lamun bisa makan sina panjang umur terus kan kurang bebas. Ya. Itu. Tapi ternyata iman tak dapat diwarisi. Kesolehan tak dapat diwarisi. Ketakwaan tak dapat diwarisi. Ya. Jadi lamun kesolehan, ketakwaan, keimanan biasa diwarisi, maka masing-masing sesuai dengan jatah warisanan. Gitu. Kuno nabi bodoh, ada bongan bapak lagi bodoh. Gitu. Jadi eta nasib berarti. Gitu. Tapi ternyata orang yang dilahirkan dan bapaknya seorang nabi, tapi ia tidak ikut bersama nabi, yaitu kan Nabi Lut alaihissalam. Luar biasa tuh dakwah ke kaumnya itu. Bahkan di antara kaum di nabi-nabi anu lain, anu paling berbeda nyata kaum Nabi Lut. Non sababna kaum Nabi Lut. Jadi geus aya penyimpangan biologis. Anu biasana kebutuhan biologis itu lalaki ke awewe ke lalaki. Mata kamu diperhatikan kurang aya teu anu doma jalu ka doma jalu deui. Sapi jalu ka sapi jalu deui. Jadi sebenarnya mah lamun aya manusia ayeuna ngejar lalaki, awewe ngejar awewe, urang teh era ku doma. Domba ge tara aya gitu. Era ku saha? Sapi. Era ku sadi? Ku kuda gitu. Can aya kuda lalaki udah lalaki deui. Awewe udah awewe deui. Teu aya gitu. Tapi di zaman Nabi Lut tos mulai aya penyimpangan biologis.
Jadi ibu-ibu teh, istri-istri teh nunggelis nganggur. Ya. Bahkan di masa jahiliyah, para kaum ibu-ibu tuh, kaum wanita itu sangat hina dan dihinakan. Non martina sangat hina dan dihinakan karena wanita itu hanya objek biologis. Jadi lamun kebutuhan biologisnya terpenuhi, dibuang tuh kalau lamun butuh deui diteh. Coba bayangkan, masih mending uyah. Coba uyah mah dipusti-pusti. Ya. Non sababna setiap masak butuh. Aya ngapoe. Ibu dibuang lamun geus teu butuh. Butuh diteang deui. Maka di saat Islam hadir dibawa ke Rasulullah SAW, ternyata ibu lain sekedar merdeka, ya, tapi juga memanusiakan manusia. Anu tadi nama sudah manusia, tapi belum dimanusiakan, gitu. Karena masih objek biologis. Ayeuna mah teu kitu. Tapi ternyata ibu sadaya dulu kaum Nabi Lut anu kitu teh. Tah ayeuna banyak. Berarti eta teh ibu lain hobi, tapi itu mah penyakit penyimpangan. Namun sababna tujuan pernikahan itu tawal dan walad, supaya memiliki keturunan. Kira-kira naboga mah keturunan namun kitu. Meliwan do majalu aya genep berarti 2 pasangan. Nu ditungguan budakna, anakna, budakan mah. Wah, kitu bisa deh ala kumaha oge. Ya. Berarti secara tidak langsung ibu memutus keturunan. Padahal Nabi diutus tuh ibu sadaya supaya memperbanyak keturunan di antaranya. Tawal dan walad. Itu luar biasa. Itu ayat penyimpangan di zaman Nabi Lut. Kemudian Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa ge objekna kaumna dakwah. Dari mulai bahasa lembut sampai bahasa kasar. Karena Nabi Musa memiliki keterbatasan dina berbicara, maka didampingi ku Harun. Maka diabadikan ku Harun dalam Al-Qur'an. Idhaba ila Fir'aun. Wahai Musa, berangkatlah kamu dengan Harun ke Fir'aun. Tapi ternyata Fir'aun itu tidak iman. Urang teu didatangan ku Nabi Musa. Karena bukan umat Nabi Musa. Urang teu didatangan ku Nabi Lut karena bukan umat Nabi Lut. Urang teu didatangan deui ku Nabi Nuh karena bukan umat Nabi Nuh. Termasuk Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan Nabi Lut oge ibu termasuk istrinya yang tidak iman. Padahal logikanya lamun kedekatan dari Nabi ke istrinya itu lebih dekat. Tapi ternyata diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi bukan contoh jabura. Oh berarti boleh hari ini. Tuh Nabi ke istrinya teriman. Hanis gitu, Pak. Ya. Justru lamun geus aya nu contoh kitu tuluy itu dilarang, nah itu justru harus dihindari. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang teu didatangi ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi aya nu didatangi ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi ternyata tidak dapat hidayah. Terkait petunjuk, Pak. Abu Jahal tuh didatangi, Abu Lahab tuh didatangi, pembesar-pembesar Quraisy tuh didatangi. Maka kata Rasulullah, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Mari ke sini menuju pada satu kalimat yang sama antara kami dan kalian, yaitu la ilaha illallah. Diajak karena itu. Tapi ternyata lain terima kasih. Justru si pembesar Quraisy itu ngomong, alihada jama'atana ya Rasulullah. Hanya untuk kebutuhan ini ya Rasulullah kami dikumpulkan, kami dipanggil, kami didatangkan. Jadi dianggapnya didatangkan itu diberi materi, ya. Padahal karunia besar nu diajak Rasulullah adalah diajak karena iman, diajak karena la ilaha illallah.
Numawi di tafsir diceritakan bahwa ada satu surat yang paling jarang dibaca ke Rasulullah. Karena mereka itu didatangi ke Rasulullah dakwahna diajak kurang nanti. Kurang melalui para ulama anu sampai ke urang. Mungkin usaha tak sampai urang ngajarkan tentang para nabi. Sabara jumlah para nabi, saha namina para nabi. Ya. Sabara tugas, sabara jumlah malaikat, naon bae tugas malaikat. Kemudian sabara hiji isi Nabi Muhammad, sawai putrana Nabi Muhammad. Ya, itu secara langsung sampai ke urang, tapi lewat para guru. Lewat para muallim. Itu sampai ke urang. Tapi orang bukan yakin ke orang menyampaikan ke orang, tapi orang yakin siapa yang disampaikan ke orang itu. Gitu. Jadi Allah ngadugikan dina Al-Qur'an laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sanu dijadikan uswah itu Rasulullah ngan disampaikan ku guru urang. Jadi teu salah ge. Aya sumberna. Jadi yakin orang keimanan orang ke Rasulullah tapi lewat lisan orang lain. Numawi itu anu termasuk Bapak Ibu pahala anu bakal ngalir. Menjadi warisan pahala. Lamun urang teu ngawariskeun harta, ngawariskeun pahala. Di antara ngawariskeun pahala itu man alima ilman ajrolahu ilmu. Orang yang mengajarkan ilmu, maka ajro mengalir lahu baginya ilmu karena ilmunya. Jadi setelah orang yang mengajarkan ilmu meninggal, maka insya Allah tidak pernah putus pahala ngalir. Asal ilmunya baik, diamalkan kemudian ngalir itu pahalanya. Bisa jadi lah orang ngawariskeun harta loba, budak nanti dididik heula kasehat. Ya. Jadi keur di dunia bapana terieur mikiran budak geus ka akhirat teh dieur keneh. Itu. Naon sababna? Sabab budakna paseak wae. Gitu. Jadi ngarieutkeun tuh ka jerona kitu terus. Naon sababna? Sabab budak anu bakal menangkeun orang tua anu di aya di alam barzakh awwaladin sholihin yad'una. Jadi anak anu soleh anu ngadoakeun ka kedua orang tua. Itu bakal beruntung. Jadi lain anak anu paseak. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu pertanyaan sahabat anu kahiji. Jadi ketika sahabat berkumpul, karena sahabat bukan sekedar hidup fisiknya, tapi hatinya hidup. Maka anu saling ditanyakan kepada sahabat ke Rasulullah, hal ahadun khairun minna. Nah, aya salah seorang yang lebih baik daripada kami pahalanya. Pertanyaan kedua, di antara sahabat anu berkumpul, kemudian Sholih bin Jubair itu nyampaikan ke Abu Jum'ah, ya, Abu Jum'ah itu nuju aya di Palestina. Wa kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Mu'adz bin Jabal. Dan ketika itu bersama itu ada Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal itu termasuk al-asrah al-mubasysyaruna bidukhulil jannah. Jadi al-mubasysyaruna al-asrah al-mubasysyaruna bidukhulil jannah. Ada yang 10 yang diberi kabar masuk surga. Ya. Aya teu WA ka urang. SMS teh saya can. Aya kabar teh ka urang sugan. Ya. Aya urang paling kabar teh hadiah 75 juta dina SMS gitu. Ya. Ada hadiah, Anda beruntung mendapat hadiah 25 juta. Hanya itu gitu. Ya, paling itu. Tadi mah termasuk Mu'adz bin Jabal itu al-asyraf al-mubasysyaruna bidukhulil jannah. Jadi 10 ke 10 dari yang 10 yang diberi kabar masuk surga. Alhamdulillah, kira-kirana lamun kurang geus aya kabar masuk surga rek sibuk moal. Wah, tenang urangnya. Hewatannya jiga nanti lamun geus aya informasi masuk surga. Luar biasa. Hewatan urang gitu. Ya.
ibarat jamin ujian, ya, padahal ujian can selesai, ya, ibu sadaya can dibuka hasil ujianana, tapi geus diberi kabar ente mah lulus. Oh, tenang we gitu. Gitu. Tah ieu mah Bapak Ibu geus diberi kabar ku Rasulullah, bahkan termasuk al-asyrah al-mubasysyaruna bidukhulil jannah. 10 dari yang 10 yang diberi kabar masuk surga, ternyata dia tidak pernah berhenti. Dia tidak pernah lalai, padahal geus diberi kabar informasi masuk surga. Nu membawa kabar Rasulullah. Luar biasa. Ai urang manu tadi teh apa gitu. Ya. Urang mah ingat ke zaman sekolah apa gitu. Sekolah agama teh kan asupna jam 2. Terus setengah 3 teh guru teh can aya. Tuluy informasi libur, wah gitu. Padahal eta teh kabar burung eta teh gitu, geus bunga gitu. Lamun dibejakeun libur gitu. Itu kebiasaan urang baheula gitu. Ya, urang baheula teh kolot ayeuna gitu. Jadi pantes gitu lamun urang kolot ayeuna teh jiga kieu teh sabab baheulana teh anu bunga lamun libur gitu. Ya. Jadi budak mu ayeuna ge sarua bunga lamun libur gitu. Da ti kolotna keneh gitu. Baheula gitu. Can aya nu curik baheula teh urang teh lamun katinggalin berjamaah. Anu curik baheula teh. Nah, jadi lamun nu curik baheula keur leutik, tuluy ayeuna jadi kolot, tak urang teh boga budak bakal mangi budak nu curik lamun katinggalin. Ngan lamun budak ayeuna hese sakola, ulah kan dicarekan budak. Urang baheula hese sakola gitu. Ngan minimal ulah ke ka budak teh jang keulah teh sakola ge da bapa beuneu teh sakola. Aya kitu eta masalah gitu. Ngan lamun budak hese sakola, ulah waka budak dicepret, ulah waka budak ditegur nepi ka komodi anu henteu berkenan gitu. Nah, perlu urang introspeksi. Urang ge baheula keur sagede kitu teh hese sakola. Lamun budak hese mani, urang ge baheula keur budak sakitu hese mani. Lamun budak keur usia sagede kitu medar wae, urang ge baheula medar wae gitu. Jadi artina aya masakna. Nah, lamun baheula budak sagede kitu medar, ayeuna urang 75 tahun medar keneh, tah eta mah bubudakeun. Gitu, da geus kolot gitu, itu Pak. Lamun budak mah pantes keneh ngelitir gitu mawa eta ai kolot mengewa gitu. Nah, gitu. Itu beda. Jadi ketika urang sebagai bentuk pendidikan kepada anak, itu pun pendidikan. Jadi kebijakan orang tua terhadap anak, bijak orang tua. Nah, pertanyaan sahabat anu kadua ka Rasulullah SAW, ya, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hal qaumun aqdamu minna ajran. Cek sahabat, wahai Rasulullah, nah aya hiji kaum aqdamu anu lebih agung minna tibatan kami ajran pahalanya. Sabab mereka itu khawatir ya kekurangan dari pahala. Sabab nu tadi para sahabat mah lain sekedar hidup jasadna, sehat jasadna, tapi hatena ge hidup. Nu mawi setiap saat selalu introspeksi, khawatir ketinggalan. Nu mawi pernah ada seorang sahabat datang tuh ke Aisyah. Wahai Aisyah, apa hari ini yang dilakukan oleh Rasulullah? Apa hari ini yang dilakukan oleh Rasulullah? Dan apa yang dilakukan oleh Rasulullah yang kami belum melakukannya? Maka diceritakan untuk Aisyah ini. Tetapi wahai para sahabat, sekalipun kamu bekerja keras, bertanya dan mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasulullah, kamu tidak akan sanggup. Bayangkan itu para sahabat. Tapi para sahabat itu sangat luar biasa, sehingga khawatir ketinggalan pahala. Ai urang mah teu khawatir ketinggalan pahala. Ya, teu khawatir urang mah ketinggalan pahala. Ya. Jadi tenang we urang mah kitu teu khawatir gitu. Ya. Jadi urang mah teu khawatir kekurangan pahala jeung ketinggalan pahala. Sabab urang mah perbandinganana jauh gitu. Ibarat kieu tuh. Oh, urang mah halus di kolor sabab batur nempo teh di calana. Jadi mal maju-maju gitu. Ya.
Oh, alhamdulillah urang mah di kaos oge, tuh batur mah teu di baju-baju acan. Terus gitu. Ya. Masya Allah gitu. Tapi para sahabat mah dijungkirkan lain gitu. Itu para sahabat. Kami hidup bersama Nabi, kami mendapatkan dari Nabi, kami malu kalau tidak mengikuti apa yang dilakukan oleh Nabi. Itu luar biasa. Para sahabat. Ai urang mah lamun eueuh adan atawa lambat adan, kamananya sih ajengan teh cenah ulin wae adan. Padahal mah eta teh peluang jeung urang. Lamun ajengan lambat gua kieu adan urang. Lain ieu mah aya we nyarekan ajengan anu henteu adan tak eta. Gitu. Masya Allah, kamana gitu nya imam tihara rese pisan eueuh. Ulah nyarekan imam. Lamun jamaah geus loba, ulah kalahkan diskusi. Kahareup saurang. Oh berarti urang teh can bisa jadi imam. Kesempatan Pak. Eta teh gitu. Ai urang dina bab dunia maneangan kesempatan teh kan gitu. Ya. Hari imam teh diteangan kesempatan. Naon sababna? Imamna eueuh gajian. Imamna aya gajian, sok digaji imam sabulana 2 juta gitu. Kabeh hayang jadi imam. Gitu. Ya, hayang jadi imam gitu. Masya Allah gitu. Nah, dulu para sahabat itu tidak mendahului Rasulullah. Memang gitu. Tapi ketika Rasul sekian jam tidak ada, maka segera mereka itu menjadi imam di antara para sahabat. Itu luar biasa. Hal kaumun aqdam minna ajr. Nah, aya hiji kaum anu langkung agung minat ibatan kami ajron pahala. Kemudian sahabat kunon pernah bertanya itu ke Rasulullah, amanna ma'aka wa taba'na ma'aka. Ya Rasulullah, kami hidup bersama Rasul dan kami iman bersama Rasul. Kemudian kami pun ittiba mengikuti Rasulullah. Maka dijawab ke Rasulullah SAW, ma yamna'ukum min dzalika. Wahai kalian para sahabat, apa yang menghalangi kalian dari iman kepadaku? Apa yang menghalangi kalian dari mengikutiku? Karena kalian hidup bersamaku, kalian iman bersamaku, dan kalian mengikuti bersamaku. Maka apa yang menghalangi kalian dari iman? Wa rasuluhu baina adhurikum. Sementara Rasulullah SAW ada di belakang kalian. Itu sahur Rasulullah SAW. Ya'tikum bil wahyi, an datang ke aranjeun ya setiap saatna bil wahyi membawa wahyu. Jadi jam para sahabat mah ibu ya apa setiap saat wahyu turun ke Rasulullah SAW. Maka dina buku aya judulna kitab Mukjizatul Mustafa. Mukjizat para nabi, mukjizat Rasulullah di antara. Pernah satu ketika Rasulullah SAW jeung para sahabat kumpul itu, tuluy kehabisan cai. Ari jamaahna seueur, ari cai habis. Geus kabayangkeun ku urang teh, hoyong minum sadayana tapi caina habis kumaha carana? Teu tiasa urang. Nah, maka sisa natina air kemudian diambil ke Rasulullah, kemudian dikemas-kemas ke Rasulullah, kemudian disemprotkan. Ternyata air jadi banyak. Maka bapak ieu lamun teh aya cai, copot cai seeutik terus semprotkeun. Ubah gitu ya. Pada nyobaan gitu ya, nyobaan gitu. Tak urang mah lamun diterangkan tentang mukjizatun nabi masih pening kepala gitu. Tapi lamun urang ningali mujarobat, ningali musulak, sok mengikuti. Gitu. Jeung yakin di urang teh gitu. Model kieu nya jalma nu hayang beunghar ka dukun. Lamun dukun bisa ngabeungharkeun, manehna teh mah jadi dukun. Kantos Bu. Pangna jadi dukun ge teu beunghar. Coba. Sudah datang ke mana? Saya datang ke orang pintar. Pintar naon eta teh gitu. Pintar melipat gandakan uang. Lamun pintar ngalipat gandakan uang teu kudu boga pasir.
Pak. Ya. Tah jadi urang teh pantes gitu nu beunghar teh itu tuh. Non sababna nu tadi teh lamun hoyong ngalipat gandakeun uang, lamun hoyong kaya sok ka dieu mawa duit 500 juta. Dibawa tuh di 500 juta. Ya. Jadi nu beunghar saha? Dipinahkeun Pak beunghar dulu. Aya jalmi anu tos nikah nu 10 tahun, 15 tahun ku datang tuh ke orang pintar. Tapi cenah harus tidur karena persyaratannya. Dan harus dimatiin lampunya gitu. Dan harus ditinggalkan oleh suaminya. Kira-kira nah itu bari dipasikeun moal bapak? Tah, tapi lamun orang geus yakin oge percaya kanu pun ditinggalkeun. Punten tapi titip pun bocok di dieu. 2 wengi. Apapun Pak. Ya. Ternyata jelas ya, 2 minggu 3 minggu diperiksa positif. Teu pernah diperiksa manehna gitu. Bisa daya. Ya. Jadi benar pintar tuh gitu. Ya. Masih kene aya seperti itu. Tak ieu mah mukjizatul Mustofa. Mukjizatna para nabi. Jadi seueur tuh cai itu ibu sadaya. Kemudian satu ketika sahabat berkumpul, ya makanan habis, anu tersisa hanya roti dan roti sedikit. Ternyata sahabat geus dipotongan, ternyata aya sisa saeutik deui, tapi sahabatnya masih loba, lamun dibagikeun moal mati. Maka diambil tuh ke Rasulullah, kemudian ditutup, kemudian dipotong-potong. Ternyata pas dibuka, itu ternyata menjadi roti yang utuh, dibagikan cukup. Karena naon? Mukjizat. Jadi maka sahur Rasulullah, ma yamna'ukum min dalik. Apa yang menghalangi kalian dari iman? Apa yang menghalangi kalian dari taat kepadaku? Apa yang menghalangi kalian dari mentaatiku? Wa rasuluhu baina adhurikum. Sementara Rasul ada di belakang kalian. Kemudian turun ya'tikum bil wahyi. Kemudian setiap saat datang kepada kalian wahyu. Ya bagus datang wahyu, harus dipraktekkan ke Rasulullah, namun untuk menyebabkan iman. Makanya di jawaban Rasulullah, na'am. Sahasi orang anu aqdamu minkum ajron, anu lebih bagus, lebih agung pahalana daripada para sahabat. Maka dijawab ke Rasulullah SAW, kaumun min ba'dikum yaktihim kitabun. Kaum anu datang sabada aranjeun, kemudian datang kamaranya di kitab, yajiduna suhupan, mereka menemukan suhuf, yakmaluna fi, yu'minuna bima fi wa yakmaluna bima fi. Jadi mereka mengimani apa yang ada di dalam Al-Quran dan mereka mengamalkan apa yang ada di dalam Al-Quran. Jadi ternyata lamun urang sedikit nak hoyong mendapat nilai sanajan urang hadir akhir zaman, ya. Namun akhir zaman dengan kualitas imanna, kualitas ilmuna, ya, tos jauh itu, tapi masih kene diberi posisi. Nu kumaha nu tadi teh ya, teu nanaon urang hidup di zaman Rasul, teu nanaon urang tidak pernah langsung melihat mukjizat Rasul, tetapi urang iman naon dibawa ku Rasulullah anu kepanjang tanganana oleh para ulama. Kemudian wayak malun mengamalkan Al-Quran. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, biasana abdi selesai jam 8, ini setengah salah. Jadi lain salah abdi, salah mimiti. Tadinya gitu. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan nunduhikeun ageng manfaatna, oke urang sadayana aya ayeuna dina bulan Rajab, bulan termasuk Arba'atun Hurum, ya, bulan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sampai-sampai Rasulullah berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berilah keberkahan di bulan Rajab, berilah keberkahan di bulan Sya'ban, berilah keberkahan di bulan Ramadan. Mudah-mudahan usaha lain ukur payu tapi berkah. Amin. Anu gaduh produksi lain sekedar jalan tapi
berkah mudah-mudahan sadaya. Oge anu gaduh cita-cita sagarupina anu sae mudah-mudahan diberkahi ku Allah Subhanahu wa taala. Hartosna berkah ku ibu lain sekedar kenging kebaikan tapi berlipat ganda kebaikan. Itu anu disebut berkah. Karena berkah itu an-numu wa tatawu, tumbuh dan berkembang. Itu namina berkah. Ziyadatul khair, tambah kebaikan. Nah, mudah-mudahan kurang sadayana terkhusus anu hadir dari pengawasan diberi kesehatan ku Allah, dipanjangkan umurna, dimudahkan rezekina, dijauhkan balaina, oge didugikeun usia urang kana bulan Ramadan. Bulan Ramadan bisa kebeli baju. Alhamdulillah. Sakitu nu tiasa kadengkeun nganggeun manfaatna, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.